Oke, mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjay, pekan keempat ya. Aduh. Keneh wae can ditutup ieu konten ya Kumaha tuh, Man? Can ditutup keneh konten teh? Lanjutkeun nya can ditutupnya can dicarekan ieu ku pihak ieu gini. Oke. Minggu kali ini temana brotherhood. Aduh anjir aya visualna rada renggang saeutik malu aing wagoy teh biasana aing ngomong itu mengikuti protokol. Anggap juga kamera. Oh, anggap kamera. Biasanya orang ngomong kita teh mengikuti protokol kesehatan gitu. Anjing teh kajawa dan aya visualna gitu ngomong sih. Kita enggak masker. Teu pakai, tapi tos vaksin. Tinggal tulisan di handap. Oh, video ini diambil sebelum diproduksi sebelum Covid gitu. Aman berarti. Geus aman aing nanti pige kitu atuh dah. Amang kita batuk aing. Oh, keur ngebasuk ieu kalau enggak batuk. Aduh. Kep enak geus ngamu can Kep? Aduh, sialo. Tapi diberi duit cepet emang pasti kamu teh. Kamu diberi duit cepet emang. Kamu gede. Pasti geus karasa langsung. Mau kamu mau misalkan kudu kitu diberi duit ka arah kamu. Kelek monyet. Kelek monyet. Galak goblok. Oke, lanjut, Man. Iya, teh fokus waktu itu. Oke, minggu ayeuna temana teh brotherhood. Anjay, saya teh brotherhood kumaha teh brotherhood teh wan. Kurang dulur maneh. Maneh dulur urang anjir sia brother. Saya dulur saha dia. Bahasa Indonesia naon anjing? Brotherhood. Kayak orang-orang kurang dulur maneh artinya aku saudara kamu saudara aku. Anjay. Saudara artian bisa pemirsa di Jakarta. Dari Jakarta ya, Bang? Surabaya. Gitu dinganan marah-marah. Ya oke kieuan ngopi, Bang. Itu di Bekasi ya. Diran Bekasi. Bade kieu acara teh anjing. Bade gede. Tingkat di kelai kan. Lu asik banget. Ya udah ngopi. Ripo anjay. Ngebahasnya mulai di mana ya Wan ya? Brotherhood ieu teh Wan ya. Tapi yang misalkan dijelaskan bahasa Inggris brother teh saudara. Hood naon nih teh hood teh? Persaudaraan. Oh, berarti saudara persaudaraan brotherhood. Kumaha sih? Untuk Kep foto kan Kep kirim ke grup. Kena grup. CS-na ieu Robin Hood. Anjay. Berarti masih kena ikatan duluran jeung Mang Hood. CS Mang Hood. CS Mang Hood itu. Brotherhood saudara Mang Hood. Anjay. Ya di ente ngomong sorangan emang dia teh sorangan gitu anjing. Lobaan ieu teh atuh sebutkeun teh goblok. Astagfirullah minggu kamari mah nyebutkeun Mang. Poho. Pasti nu magong loba istighfar ya nama. Oke, teman-teman sekarang kita lagi di acara ini teh udah ditemenin sama Kang Ogel. Henry Surahman anjay. Terus Kang Ogel mukanya sekarang mah ada visualnya Mang alhamdulillah aya kamera Nurela gitu. Tempode ka kamera tuh. Kang Henry anjay. Itu di luar aya tuh. Kang Cipta eta teh nu di luar teh. Sareng ieu kamera aya Kang Yusuf anjay. Aing arek nyebutin Kang Incuy teh rada kaget gitu. Sama Kang Ridwan aya terakhir ieu nu nyekelan kamera. Mang Eye. Ais bagus. Ikonik banget anjay. Tah, orang pertama kalinya muncul di kamera teh ya sebagai seorang MC anjay. Saya bela kasep-kasep teh cuma acara. Cita-cita penyiar radio menangna korong aing. Alhamdulillah lah aya aksesna. Teripuh teuing. Oke. Rakornya gitu anjing. Oke. Brotherhood ieu dimulai ngebahasnya di mana Wan kira-kira ya? Sok coba Ridwan. Aing mulai ngebahas di mana ya dia? Ngobrolkeun tina belah mana? Konsep ieu. Konsep naon, Wan? Konsep kekeluargaan. Anjay. Berkeluarga. Ngebahas berkeluarga, umur ge sakararia heureuy goblok. Abis Joy, aya ge Samsu. Iya sebulan. Bagaimana cara membentuk sebuah keluarga? Kumaha teh? Keluarga naon ya? Keluarga besar. Big family tapi tanpa ikatan darah gitu. Apa kumaha ya? Ikatan darah. Maksudnya bisa dengan ikatan darah, bisa luar ikatan darah. Jadi Ikatan cinta. Virus Andin. Mas Allah. Ripuh ieu. Jadi kan naon itu ngaranna konsep brotherhood itu kan naon? Konsep
carana ngabangun keluarga besar sebenarnya bisa bermakna luas posisinya itu. Nah luas dimulai hal sempit sampai ke luas lah. Misalkan dina lingkungan terkecil, misalkan orang ketika rek ngabangun sebuah keluarga besar, misalkan membangun ngarana keluarga kan otomatis berumah tangga lah, kurang kenal. Itu kan pasti otomatis boga tujuan. Sok tujuan pernikahan naon? Tergantung Boga budak. itu oke sih anjir. Kadang aya jelema nu hayang kawin karena keluarga sabelah besana teh beung harta neuneuh hayang hidup senang cenah ge. Kadang aya nu kituan. Apakah hayang aya nu matran sare? Aya oge nu kitu karena gabut teh geuningan Sunah Rasul aya kan karena ibadah cenah aku cinta kamu karena kan otomatis ketika dua insan ieu bersatu asana individu gabung menuju rumah tangga anu jadina keluarga, itu kan otomatis boga visi bersama. Meskipun si lalaki ataupun si awewe ieu ketika berumah tangga, si lalaki boga kekurangan, si awewe boga kekurangan. Tapi mainnya kumacarana saling mengerti nutupan meskipun sering aya bumbu-bumbu permasalahan, saling melengkapi. Karena ujung-ujung mencapai tujuan. Misalkan Mimin jadinya Mimin. Wan ditambah Wan? Wawan. Camat atuh. Bang geus beres. Kita aing visualna namanya ketempuan aing kepawan. Hampura Pak, punten. Terus kan misalkan namun ketika berkeluarga kan tujuan yang boga imah. Pasti kan manehna nabung ataupun naon. Sekarang yang boga budak kumaha tah meureun. Hajieun. Dona. Orangnya terus ya pamajikan deui. Oh eta dewari. Eta pan semakin memperbanyak keluarga, bikin kan keluarga besar brotherhood namun pamajikanna hiji mah asa saling merestui meureun. Eta mah di luar dari konteks kieu lah. Eta konteks paling terkecil. Terus anu nomor kaduana misalkan keluarga besar itu cakupanna itu misalkan satu kampung. Misalkan di kampungnya Lindung. Kan aya sering bahasa lamun maneh Noel warga kampungnya Lindung kabeh turun. Nah, kan orang sering turun kabeh kadinya. Ayo urang. Kan orang sering mengenal ungkapan gitunya. Maksudnya itu ibarat mah sebagai loyalitas kah? Ataupun sok kampung jeung si ieu piraku teh dibela sebagainya gitu tah. Karena kan aya tujuan anu bisa dibilang pertama rasa sense of belonging, rasa kepemilikan. Bahwasana aing teh orang kampungnya Lindung misalkan ada sebuah kebanggaan di dinya. Posisinya itu. Terus lamun misalkan di tingkatan lebih gede deh misalkan jika urang ye tambah Cicurug. Kan itu mau nama Cicurug dah. Berarti kan keluarga besar Cicurug ibaratnya mah lamun ketika Cicurug digoreng misalkan Cicurug sok macet emang misalkan. Tapi kan orang setidaknya seetik ngarubah stigma eta di masyarakat luar bahwasana di Cicurug loba hal lain anu menarik oge selain alam anu indah. Cicurug teh teu goreng kabeh gitu, aya nu rebus kadang. Kadang aya nu diseupan. Cicurug atuh ngomong teh. Aing seriusan mah gue piraku goreng kabeh dari ipuh kolesterol. Tapi lamun anu kurang arek dibangun itu maksudna masalah big family tentang brotherhood persaudaraan ieu nyata persaudaraan urang misalkan ngomong sabangsa jeung satanah air. Oke, Indonesia. Ya lah mang eta naha temana brotherhood persaudaraan. Tapi teu nyambung jeung situasi ayeuna gitu ke pandemi kita naon gitu mah. Korelasina naon gitu. Ngangkat pandemi wae mah ripuh ye maksudna. Aya korelasina. Salah satunya kan maksudnya itu hari ini banyak pisan kontradiksinya. Maksudnya kontradiksi teh situasi saat inilah kehidupan nyata naon. Misalkan keur Covid. Cik bahasa simpel nama si kaya teriak prokes, misalkan si miskin teriak lapar, ataupun satu orang mendukung vaksin, terus pihak lain ulah vaksin misalkan. Itu kan kontradiksi oge, padahal orang teh masih big family Indonesia gitu tah maksudnya itu. Pakai P nya big family ya. Big family maksudnya itu. Nah, kalau banjelema teh sadar kadinya sedengkeun anu namana keluarga besar, namun cek bahasa sastra mah kieu lah. Ketika aya salah satu anggota anu misalkeun lapar, kan otomatis kudu ditulungan. Ketika aya salah satu anggota anu sedih, otomatis kudu dihibur. Nah, itu kan lamun konsep keluarga besar itu karena mana diikat punya tujuan nu sarua kabeh. Maksudnya punya tujuan besar serta misalkan negara Indonesia yang maju ya. Posisinya itu ataupun negara Indonesia yang sejahtera, yang damai misalkan gitu kan.
Terus kieu ge aing. Kela mah aing teh lagi korek keur dagang. Oh iya. Oh. Kan hese urang kan. Kan urang buru kamari teh bener. Brotherhood. Kan dulu. Gara-gara sari-sari melengkapi urang pengarokok tapi teu korek. Ari urang mah pribadi gitu nya. Posisina keur teu ngarokok, boga korekna jadi kurang di bawah heula gitu. Alibi nama cocok gitu. Eske saling melengkapi. Dulu kita dimanfaatkan. Saling melengkapi. Korek kadolo korek nih gitu. Oh. Kayak ngomong nate ari kadulur teh boga korek mah mun di tengahku. Ya korek saja. Eka gorengan. Cep, korek di mana? Dari siluan ngerokok heeh anjing sampurna mil. Alah anjing cai teh. Anyar meuli ya. Jadi ari kumaha teh duduluran teh iya duluran. Korek narek bet dibikin ke si Ogel awan. Begel yang mana we. Siklus Kan si Ogel nimbun di kamarna korek aing 17 menit anjing. Seriduan teh dermawan anjing. Padahal korek batu. Deng maga. Ripuh aing. Tapi nggak dia bisa nyambung. Tapi kan saling melengkapi ya. Iya. Tapi teh gitu oge konsep. 2000 lumayan yang tukang komro mah. 2 sikieun kadang esok poho mayar teh. Balik deui aing heueuh. Esok dibayar. Berarti Brotherhood. Karena uman lapar. Ditulungan si Uye gitu. Berarti lamun Darmaji gitu di si Beni. Brotherhood oke. Karena kapagi konsepnya. Karena kapagi. Pantesan cetak beunghar. Beunghar teh gitu karena naon punya jiwa brotherhood teh gitu aja ya. Ko si Agus atuh pan. Brotherhood Para ekstisi. brotherhood. Aja. Goblok. Karena teh geus tulis ieu na. Ten brother gitu. Tapi kan siapan. Boboa tuh goblok. Kalau lagu nilung saiki aing. Brother. Tapi kan setiap orang ge manehna boga naon? Boga kelawan yo wal kaeureuy heula we geus salah teh. Geus ribu anjing. Pan intermezzo meureun. Cocok tapi nama aek lanjut karak ayeuna wan ulah motong batur keur heureuy teh. Asliana ge. Moal bener. Tapi kan lamun dina ranah keren nama orang mengenal suatu brotherhood itu kan pasti di arek terbentuknya sebuah negara ataupun peradaban ataupun naon lah nya. Itu kan pasti diawali ku beberapa orang anu emang mainnya punya visi yang ngebangun tentang daerahna, tentang kampungna dan sebagainya gitulah. Misalkan namun di tingkatan desa misalkan aya Karang Taruna, di eta aya KNPI, aya komunitas, aya organisasi jeung lain sebagainya. Itu kan secara tidak langsung orang naon ngajieun kumaha carana itu urang boga ide anu sarua. Kos kieu lah simpel nama. Kan urang individu yo boga Iya, cenge. Ngomong sih. Ya, subhanallah ya. Sahabat surga. Sahabat surga. Ban jelas jabat tah. Ban aya mah aya nu mere kamera anyar potong kumis di aya kameraan yang visualna sia ban. Tulung gini. Ngopi lah. Ban tong masuk ban. Aduh. Cek belah dulu cek. Dagang. Nah, lanjutnya maksudnya tuh, lalu misalkan ketika seorang individu manusia boga cita-cita gede dan posisinya itu moal bisa gede ide ataupun cita-cita orang kecuali lamun orang bentuk anu ngaranna sebuah keluarga besar. Nyata jalan nama pertama bisa dengan komunitas, bisa dengan organisasi ataupun naon gitu tah. Dengan orang-orang anu emang punya satu visi nu sarua gitu tah posisinya. Kan itu otomatis bakal aya trust, sense of belonging lah, rasa kepemilikan. Oh aing teh boga cita-cita nu sarua, ieu urang babarengan kabeh, posisinya teh urang boga tujuan nu sarua. Nah kan otomatis tidinya kabentuk chemistry big family teh ataupun keluarga besar lah atau brotherhood persaudaraan itu cukupana makin gede. Nah, eta kan lamun di narana middle lah sedeng posisinya teh. Tapi lamun di narana gede namanya ngomongkeun negara. Orang tanpa kurang disadari orang Indonesia nya keluarga besar gitu tah. Dengan terdiri dengan berbagai suku, agama jeung lain sebagainya posisinya itu. Tapi kan ayeuna realitas anu terjadi di masyarakat loba anu diskriminasi lah itulah. Diskriminasi. Jadi rasa trust anu kurang. Iya. Posisinya itu. Ibaratnya teh mah ketika arek maju di sliding, ketika maju di sliding, ketika maju di sliding maksudnya. Ya moal beres-beres gitu.
Padahal orang itu lamun ketika boga tujuan anu sarua nya sok hayu da ieu urang babarengan gitu. Sliding kelobaan. Sliding mutakin. Guys, ya. Begating membahas kana negara mawan belahan udah ada deket nya babaturan urang kan boga usaha gitu nya. Lamun misalkan anu dagang sarua teh geunenan silih sliding oge kitu nya. Kang nya. Kumaha teh? Padahal mah lamun misalkan punya rasa saling kepemilikan sarua orang Cicurug kudu maju babarengan mah silih dukung gitu lain silih sliding. Baturan urang eta mah baturan. Dulur sama tapi ngomongkeun baturan. Pan ngomongkeun dulur mah teu nanaon. Sarua dulur ieu kabeh oge dulurnya Kang nya. Sama dulu babaturan urang jeung dulur urang oge gitu. Tapi kan namun ngomongkeun konsep persaudaraan kan intinya tiap orang ge pada punya definisi masing-masing ya. Cuman tentang brotherhood ieu posina itu. Cuman ayeuna orang singgung ya sedikit banyakna dulu itu tokoh-tokoh posina itu jeung mana ngabentuk karena keluarga besar posina itu. Katakanlah dulu Soekarno dengan ngabentuk PNI misalkan. Jeung ngabentuk BPMD keluarga besar sampai pada akhirnya bisa meskipun loba oge nya aspek lain anu ngabantu Indonesia merdeka gitu nya. Salah satunya kan membentuk PNI sehingga mawa Indonesia bisa jadi merdeka posina itu. Terus lamun tokoh-tokoh dunia lain mah loba lah. Iya sih main kripto. Ari pendiri Amerika teh sih? Si George Washington ya? Pendiri Amerika teh. J.W. Washington. Terus eta mah presiden lah. Pendiri eta oge. Menang Bitcoin. Terus misalkan jika tokoh revolusioner Iran, pasti mana itu membentuk sebuah koloni anu dinamakeun brotherhood persaudaraan, maksudnya itu. Nah makanya orang itu bakal lamun geus paham konsep eta lamun ngomongkeun dina bernegara ataupun orang sasuka bumi ataupun orang misalkan suku Sunda misalkan. Itu pasti moal aya outputna itu cinta kasih teh bener-bener cinta kasih. Posina itu. Nah maksudnya cinta kasih itu mal mungkin ada beberapa orang anu emang memanfaatkan dalam kesempitan gitu ta. Misalkan jika enak ke Covid gitu ta. Misalkan jika ke Covid kan kemarin loba berita maksudnya itu kelangkaan oksigen. Langka terus loba nu ngajual nah jadi mahal ataupun masker jadi mahal gitu ta. Posisinya sedangkan lamun cek dina filsafat mah orang yang paling tidak adil adalah orang yang memanfaatkan ketidakadilan dalam situasi tersebut gitu ta. Ya contohnya jika kos tadi posisinya itu. Nah itu kan di luar konsep persaudaraan. Anu kuduna konsep persaudaraan teh saling mengasihi, saling menyayangi gitu ta. Saling memberi gitu ta. Lain saling mengambil bagi orang gitu. Lain saling mengambil wan. Saling mengambil lain saling mengambil wan lain. Kan dibarikeun deui. Ya dibarikeun deui. Saling memberi deui berarti. Tapi korek ini si beli toko ya. Oke berarti enggak apa lainnya. Aing batuk. Kita batuk keur ieu. Gitulah konsep brotherhood-nya posina itu. Aduh. Kumaha tah mang tah aya ieu teh. Konsep brotherhood biar dijelaskeun ku Ridwan anjay sih. Aya ieu tuh satu can beres soalnya orang itu ya? sok mikir kieu lamun ketika sebuah ibaratna kieu lah ketika orang arek ngabangun orang misalkan boga kebon orang arek ngabangun jeung beberapa petani ye otomatis kan kebon eta kumaha urang di pelakananya arek jagung arek kacang arek naon gitu. Begitupun suatu daerah ataupun naon bagi orang secara pribadinya nah itu bakal nentukeun maksudna corak kehidupan itu seperti naon sih gitu tah. Apakah agamis kah, apakah sosialis kah, amun dina segi ekonomi make ekonomi naon, namun pendidikan dina pendidikan naon gitu tah posisinya. Itu bakal ngaruh ka dinya gitu tah. Itu tanpa kurang disadari. Amun kurang dipikiran kan katakanlah orang ASEAN ya, Asia Tenggara ya. Kenapa yang mayoritas muslim hanya 3 negara, misalkan Malaysia, Indonesia sama Brunei gitu tah. Kenapa yang lainnya ada yang Kristen, ada yang Hindu, Buddha, itu kan balik kita di si konsep brotherhood persaudaraan ketika awal ngabangun sebuah peradaban lah katakanlah itu tujuan anu diperjuangkeun naon gitu tah. Itu bakal ngepek sih curang. Oke. Minuman daring. Jum. Rokona di luar siapa biasana ban mana sok marok-rokok aneh ban. Pan kamari kabita ka urang udang lagi warung geus tutup. Warung geus tutup. Masih aduh. Kok masuk cerita kena tadi ngimpi naon ban?
Ngimpi naon ya? Jadi itu mah lembut urang ka warung. Kamu aing kalah lembut urang ka warung. Aduh. Wah, jadi namanya. Aja. Jadi korek sebaliknya. Balik. Ya. Tercapai berarti konsep persaudaraan gitu. Ketika seseorang teman tidak punya korek, ya orang boga rokok. Boga rokok. Gitu. Jadi kurang dibawa we. Tapi kumaha jelema nu boga konsep harmoko. Harmoko dua kakinya, minta rokok dong sama korek apinya. Sekalian nginjem pada. Jika si Uus bagong teh. Beres-beres gak lawang teh. Anjing sebawa ini punah. Eta mah di luar konsep. Aing mah kan konteksnya masih boga rokok. Masa segitu. Parah anjir sekalian minta paru-paruna. Nginjem lah jeung sungutna sekalian ti corona. Astagfirullahalazim. Maneh boga korek jeung boga rokok. Aing teh boga kaera. Cocok eta anjing. Cocok anjing. Aduh, Ridwan boga korek. Iya boga rokok, aing teh boga kaera. Boga pede. Dapat kabeh. Tadi cenah aya nu tabrakan, aya truk ya. Rada gede. Ieu teh Truk ya. Ieu mobil angkot katabrak jebret. Tata pugu-pugu teh paling kebakar gitu. Jadi kita black ngerokok. anjing cari tanda tapi cade. Aduh. Persaudaraan. Anjing can balik kene anjing batur geus ieu. Mikiran kan. Itu nama meta rokok serah halus. Ada tradisi di sana. Jadi memeh minta rokok teh carita heula gitu nya amang-amang kemarin. Iya kosa. Kita mah gaya si kanyut. Dua deh ini. Ijinya. Tapi lamun ditelusuri kalau rumahnya, ada orang kan orang dulu mana dulu orang kan orang kabeh keturunan Nabi Adam nya. Heeh. Saya tahu ke lain. Lebih palsu. Orang lihat Eden. Lebih palsu. Di Eden karena ini rame. Kumaha? Menang tiket ke surga aku udah beli. Lihat Eden. Jualan ya. Jualan tiket surga sih. Maksudnya tuh goblok Mas ya make meuli. itu maksudnya ta tiket ke surgana bisa dibeli pakai chips doca itu. Aku belum. Iya sih we bisa gitu anjir. Gilian lumayan we eta tukeran yang kripto menting. Aduh, parah. Iya, Wan, lamun misalkan konsep brotherhood ieu masuk teh jeung saling bertukar ieu chips docai gitu. Kumaha teh? Chips docai itu nah, docai itu asal luarana ada. senang bola konteksnya bagi orang mah enggak merugikan satu pihak lah. Anjay. Chips docai teh nah anjing. Kekeuan can ngerti Slot chips docai. Slot game. Anjay. Nyaho salat nama. Ya udah teng chips kayak gitu kan. Beak. Sarua. Naon teh emang nu beak? Naon nu beak? Oh, orang kayak isukan dikirim isuk-isuk. Nah, terus biasanya lah ketika geus kabentuk sebuah keluarga besar pasti di jerona aya prinsip naon? Misalkan jika Indonesia kan aya Pancasila, aya bineka diikat ke bineka tunggal ika lah ya udah lah gitu taposina itu. Itu kan maksudnya mah jadi pegangan bersama maksudnya orang apal batas lah gitu maksudnya itu ketika orang di dalam sebuah keluarga besar eta gitu. Ya mah dalam negara gitu. Lamun misalkan dina lingkungan masyarakat kumaha tawan kira-kira? Nah, lingkungan sanyalindung lah misalkan. Yang tadi sih orang mau anu penting mah teu ngarugikeun. Berarti ente tertulis gitu kan? Ente tertulis pastilah. Dan itu biasanya itu kadang kan ada aturan tertulis ada aturan yang tidak tertulis. Nah, biasanya itu lamun tidak tertulis mah nuturkeun norma gitu katanya. Nuturkeun norma kumaha carana di kampung eta dulunya itu seperti apa dibentuknya gitu maksudnya itu tanpa kurang disadari maksudnya itu nya lamun paling gampang mah daerah mananya nu beda teh nya loba lah lamun misalkan dina berita teh mah ning daerah mana ulah Indonesia jeung luar negeri atunya jauh pisannya perbedaannya baturan di Bandung orang mana sok beda gitu tah naon yang teh perbedaannya dina budayana dina normana gitu tah orang pernah ulin karena mana kamar balik ke sawarna. Batur geus mikir anjing. Kira-kira geus sampai buru lah moal naon lah karena kira-kira. Karena ke sawarna Nah, misalnya kan lamun teh dieu urang boga teman jauhnya ke Maraen. Kan namun budaya anu beredar di sekitar mah aya bahasa penjamuan. Itu kan biasanya mencit hayam.
Nah, pas orang main ke Sawarna daerah Lebak Banten. Ulah ayam teh tapi kudu lauk pantrangan gitu. Jadi ulah muncul kotok di ditu. Nya. Kotok teh ayam. Nah, deui atuh. Nya kos-kos itulah maksudnya itu sebuah bentuk yang peraturan yang tidak tertulis gitu. Dan itu pantrangan teh naon gitu. Dan itu kan itu kan anu awal ngabentukna kan ti awal biasana itu orang-orang anu pertama kali ngabentuk si brotherhood di kampung eta ataupun daerah tersebut. Ngabentuk persaudaraan di kampung eta teh eta jadi budaya anu geus lama jeung pantrangan anu geus aya gitu. Iya, posina itu. Mantep bago itu. Ini cuma teh pantrangan teh. Di daerah Aban. Ulah keluar penting-penting. Poek sih bener ya. Tapi nama Bener tuh sih. bener tapi eta bener. Salah-salah teuing. Di urang ge aya. Aya naon mang di urang? Ulah ngopi wae cenah. Soalna geus kolotna goreng. Kos maneh. Kabeh ge anu geus kolotna goreng. Anjing jokes beda umur gitu aja. Jadi umuran manehna we. Oh iya ya visualna ulah ngabahas umur. Lintas tahun ya. Lintas generasi. Lintas tahun. Jadi ya hese gitu diceritakan. Susah bago itu anjing. Mie juga. Eta di anjing tuh kan. Ya aing. Kacau. Tapi bagi generasi arurang milenial lah katakannya milenial jeung generasi baby boomers generasi Z kelahiran tahun 2000 ka dieu itu kan otomatis namun ketika orang masuk ke dalam sebuah keluarga besar baik bentukna organisasi ataupun komunitas gitunya itu kan tanpa kurang disadari orang pertama mengenal orang baru dengan cerita baru dengan pengalaman baru oge dengan relasi baru oge gitu tapi dengan karakter baru oge dan itu posisi itu bakal menambah naonnya namun kena diri orang mah aya di dunia juga jelema kos kieu gitu tah namun ketika aya unik teh mah gitu tah posisi Naon goblok. gorengan anjing. kudu make cengek kada Lanjut. orang ngabejaan gitu makanya kan kenapa brotherhood ataupun rasa persaudaraan itu namun bagi orang terutama bagi milenial penting sih maksudnya itu nya lamun hakikat orang mah karena makhluk sosialnya orang tuh bisa hidup sorangan gitu sih salah satu pentingna nya lobalah kuat-kuat tema misalkan anu kuat si Pram misalkan didiklah rakyat dengan organisasi dan didiklah penguasa dengan perlawanan kajian itulah maksudnya itu lamun keur urang asa di Bandung itu kan berat menentukan penting napisan orang ngebentuk sebuah keluarga besar ataupun orang miluan sebuah keluarga besar lah gitu. Ya salah satunya jika misalkan tambah jadi curug sebuah komunitas kan sok we dimulai perjalanan we termasuk orangnya kan orang jadi makin wow jeung si A jeung si B jeung si C gitu tah itu karena kan aya wadah keluarga besar teh gitu tah gitu menambah relasi nambah pengalaman nambah kauhan gitu tah Tapi bener telur. Asik anjing. Telur mah sama ada lur. Aduh lur. Oh bener dulur. Dar atuh panggilanna kan berada. Anjir. Wader. Bentur. Tipus. Kumale. Batok. Doangna keluar. Anjing juga orang Jepang. Kemana lur? DS. Mobilnya SDS. Anjing sih. Tapi bener tuh sih lamun misalkan si konsep dulur atau apa sih Indonesia nanti? Saudara, kerabat dekat, sahabat atau brotherhood, sahabat surga. Itu teh namanya hadir dari kesukaan atau kesamaan yang sama, kesamaan pasti samanya. Kesamaan gitu ya misalkan resep karena satu hal nu sarua gitu antara individu jeung kelompok, kelompok jeung kelompok, individu jeung individu gitu. Jika orang teh resep rokok super ngajian komunitas antum resep rokok super aya influence misalkan super Indonesia si Rekti Disigit kan mana udah di super orang yang komunitas sahabat super fine club cigarette aya men di sisina tapi teh mana itu tuh ini goblok super fine club ini ya
Sigaret pan merenan rokok. Si Krypton naon atuh. Can aya kalau dari karak barang. Apakah si kesamaan itu teh bisa membuat satu rasa kekerabatan gitu? Lamun kayaknya bisa jelas karena orang yakin eta salah satu punya kesukaan yang sama. Maksudnya itu dan biasanya itu kan sok loba komunitas aneh-anehnya. Maksudnya itu anu paling aneh yang pernah ditemuin naon komunitas naonnya cut bray. Ayo seriusan. Setia anjing. Setia. Itunya heueun. Penyuka ST. ST12 nya teh. Oh, udah. Di Cicerug ge aya. Aya. Kang aya bakar di kaum. Iya. Tanaw. Jauh anjing. Aing pernah nempo. Seriusan saya anjing. Mana nanggung sorangan. dengan saudara. Mana keur arek kajian circle brotherhood. Nu sarua suka kada ST setia berarti gitu. Aneh teh cek ente. Nya ai salila teu ngarugikeun batur jeung manehna resep mah. Teu ngarugi henteu teu aneh gitu. Oh, berarti aman we. Aman teh rugieun ngomong. Rugikeun naon malah eta. Aneh. Lanjut. Tapi aya seriusan eta aya. Aya asli sumpah. Sok dipapake baju lagi. Aing sayang gitu. Aing ragu asli. Ospekna kudu nyanyi 10 lagu teh. Aing tuh bisa cekok kan. Gokna anjing. Ini kan yang jadi dulur lah. Konsep brotherhood tak mau. Teu poker geus teu kudu duluran deui anjing. Capek goblok. Tapi eta konsep nu paling bagi orang nu paling mudah ngabentuk keluargaan sih. Dari asas suka heula, orang sukana ataupun basicna hobi lah. Passion lah ataupun juga orang sepak bola. Tapi kedeung ya. Liverpool, lamun Madrid, si Cadel dah naon? Siti. Ronaldo terjadi yo. Rungkat Citi. Tapi kemarin ngapantai, Man. Ronaldo ge. Main aja SSB. Arsenal. Lain. Anjing SSB goblok. Tontonan. Goblok SSB eta Tontonan anjing tau. Aing sulah geus Dari SSB sih leuheung anjing tarkam eta. Tarkam. Tempon. Tarkam. Jadi kadang ngobas ieu kan brotherhood kekeluargaan gitu, lamun misalkan dina keluarga sedara gitu kan. Eta jelas keluarga, bener-bener keluarga gitu kan. Tapi loba keluarga anu tidak punya kesukaan yang sama gitu. Misalkan aing resepna nguseup, lanceuk aing resepna kana manuk gitu. Lulur gen berarti eta mah kan. Lulur secara gen gitu kan, tapi henteu secara naon teh. Tapi kan itu diterapkan di beberapa daerah terutama misalkan Bataknya. Kan orang mengenal Siregar. Si orang Cimalat, Siregar. Gang Ciregar. Oh, Siregar. Terus naon? Mapi. Rumah Sari. Oke, itu geus kawin. Facebook anjing. Oh, eta. Geus kawin, Aing pernah nempo gitu. Singir. Aing di sini ada yang terus naon? Mantan dewek jenis Naon naon. Cara ngebentuk sebuah misalkan marga ieu gitu misalkan. Marga Hayu. Dihandap marga satwa goblok. Aya ning di naon sih ngaranna di Jakarta ning Kampung Cina, Kampung Madura, Kampung Melayu. Kampungan sih. Anjing nah jadi aing. Berarti eta konsepnya brotherhood gitu. Brotherhood, persaudaraan. Dan itu biasanya lamun ketika di tewel hiji. Sok ieu. Ilu Noel lain. Nanti komunitas gay tuh iya brotherhood. Brotherhood bagi mereka. Kan Berarti eta nu aneh teh ya. Naon anjing? Komunitas gay. LGBT geus loba. Maksudna aneh pan bagi zaman normal mah. Bingung lah kieu anjing brotherhood. Berarti laki kabeh. Lamun misalkan sisterhood. Bro sisterhood berarti anjing. Oh, berarti Dua. Bro sisterhood gitu. Ulah. Udah lagi doang nya. Kebayang awewe datang kicilik-kicilik abah ada ngiring komunitas ulah coba awewe anjing. Geus moal katarima. Tahu banget. Tempo. Tapi anjing brotherhood mah brother saudara laki-laki ya. Berarti nu awewe kumaha urusanna tuh? Nyeun deui sorangan sisterhood gitu. Sisterhood lah. Ente langsung kasar. Ente kan maksudna lamun misalkan sakupana itu asal mana jelema, apapun jenis kelaminnya gitu. Berarti humanhood gitu mah tuh. Humanhood lah. Humanhood gitu geus. Maksudna ari brother mah terlalu naon sih ngaranna spesifik. Western. Disangkana kita patriarki heuh anjir. Brotherhood sia mah cenah ngangkat gitu nya. Aktivis perempuan. Tapi orang kerek anggar cik Tapi mun bejo dulu kita. Brother and sister. Brosis ya gitu. Brosishood.
Berarti kalau misalkan iya sih lamun becek kumaha. Iya anjing kabayang gitu. Tapi bukan dulu gitu-gitu ge. Nah, bisi kena pasal wah. Pasalna Sekarang bukan ada orang gila, ODGJ. Nah, bahaya. sempat kasus Ada aja. orang dalam gangguan jiwa, betul. Jadi Kobuser nyebut orang gila. Oh. Jadi kasus anjir, akhirnya mah teu beunang orang gila. Aban we. Jadi kudu ODGJ anjing. Drop inilah kurang. Kedan yang terapi itu saya dikasih. Tapi si persaudaraan etap nunyeun timbul ketidakpersaudaraan bagi orang mah. Kumaha teh kasusnya? Anu ada satu kelompok punya kesamaan yang sama, dia membentuk satu komunitas komunal, membentuk persaudaraan di dalamnya. Ada lagi satu kelompok yang membuat kelompok yang sama tapi kesukaannya beda. Tapi itu jadi, kan bisa menimbulkan perselisihan. Jika aing misalkan picking teu tong kitu aing udah GP Arsenal misalkan. Arsenal deui goblok. Arsenal keukeul anjing. Aing pingin mah kagok maksudnya. Kagok ya sih. Yang gitu aing pan anjing. Pan kitu mah. Bener teh. Bener. Aya anjingan tukangna. Kudu make anjing tukangna karek bisa. Jadi si persaudaraan teh kadang bikin hal anu jadi tidak persaudaraan. Iya. Berarti kan geus melenceng ti konsep awalnya, namun ditarik secara menyeluruh mah gitu. Maksudnya itu. Maksudnya sesuai dengan realitas tadi orang gambar keningnya, kayak misalkan kekayaan Covid. Kenapa masyarakat Indonesia lo benar kepecah belah lah. Kenapa enggak saling mendukung satu sama lain, baik di argumen ataupun dan iya brotherhood aja. Nah, gede brotherhood. Rokok, mawa korek. Iya karek saling melengkapi ya anjir ya. Lanjut Kang. Kumaha tadi teh? Nepi mana? Cirebon. Nepi Cirebon biar sok lanjut lah. Bahkan itu kan dicontohkan ku para tokoh-tokoh publiknya, public figure lah katakannya orang mah nyebut oknum lah public figure. Ya itulah dalam dunia demokrasinya wajar maksudnya. Tapi kan konsumsi bagi masyarakat seakan-akan diajarkan untuk seperti itu gitu ta. Posisinya itu. Jadi misalkan kudu selalu konflik dan sebagainya gitu ta. Tapi kebayangnya lah misalkan konsep keluarga besar ini dipakai ku konsep dalam sebuah negara. Bagi orang damai-damai wae jigana hirup teh jigana, tapi kan mal mungkin mau rame gitu mah nya. Kudu aya naon konflik. Nya konflik ketika di satu komunitas atau komunal etanya nu brotherhood banget. Anjay. Brotherhood banget. Ketika ada salah satu yang ingin namanya memiliki kepentingan sendiri lah, pengen misalkan orang mumpung ayo di posisi ya orang bisa memperalat brotherhood orang gitu ya. Yo brother punya kepentingan brother. Iya. Lain brother atuh gitu mah brother. Gimana tuh itu brother? Jadi kieu wader. Jadi kieu luar maksudnya. Kumaha anjir sih. Oke lu sok coba cerita dulu. Misalkan kan contoh kecilnya jika di kita ambil misalkan aya namanya satu golongan lah gitunya anu punya etis berbeda ataupun gitunya kita nyentil sedikit ke agama gitunya. Misalkan kita memiliki satu religiusitas yang sama. Nah, kita teh sebagai brother teh bisa ada kemungkinan untuk diperalat sebenarnya oleh orang-orang yang berkepentingan. Bisa wae memecah belah. Bisa wae naon gitu. Kan timbulnya pasti perselisihan gitu. Di dalam perbrother-brotheran. Jadi sebenarnya mah tidak ada yang lebih brotherhood dari brotherhood sih sebenarnya. Eta teh ujian. Kumaha kuatna ieu brotherhood teh. Yang ujian lu teh. Emang bisa-bisa jadi ujian oke gitu. Yang ujian. Itu sakumaha jero perbrotheraan urang teh gitu. Solid teh maneh teh. Nah, ieu teh tah nu kieu ge ujian ieu teh. Ujian eta teh. Yang paling di kantongan aing dicoret langsung. Dek keneh teh nongkrong gitu korek leungit. Korek leungit. Bener. Gitu. Bisa jeung jadi ujian oke gitu. Cik urang mah kupoho teh nih. Teh sih. Jika orang kemarin teh sadar ya tahu. Eta teh memanfaat kepohoan. Heeh. Ting geus boga ilmu sirap sih gitu. Bangun teh nyirap diri sorangan keuneunan. Aduh aing poho teh ka bawah korek. Orang kayaknya masuk ke atas, koreksi uye. Pas ada kelewat, geus jauh tadi ya. Anjing coba teh. Kontra tadi batin teh geureuan tongnya lamun di geureuan aing mau boga korek cara ge kan di tadi geureuan aduh perbrotheraan aing kumaha ieu cari terancam bae. Aduh, ini dibahas enggak dia itu dia. Pan kumaha deui meureunnan ai korek mah. Urang jeung Cecep geus boga rencana. Rencana kumaha tah? Urang geus
pasti ya mah konsepnya kieu anjing. Sih. Koreknya dibawa. Rokok. Dibikin kasih oge kayak Korek. berarti si Ridwan teh emang dermawan. Eta intina mah. Geus nyaho konsepna. Jadi Robin Hood mah gitu. Gitu. Jangan anu batur. Ke batur. Anjing sih. Eta. Geus lain Brotherhood Robin Hood anjing sih. Anjing jadi Batman Hood sebenarnya. Tapi itu naon kayak gitu. Naon anjing. Koruptor apa maling sih sebutnya? Bingung. Maling anjir teu cocok disebut koruptor mah. Ngambil uang negara dibagikan ke rakyat. Jadi manehna seolah-olah jadi Robin Hood teh geuning. Tapi mau aya segala tuh. Moal aya tuh. Aya aing kedeung. Waduh. Bismillahan deh. Komunitas oge tuh, komunitas koruptor. Kedeg. Kumamang. Terjadi anjing. Mau jadi. Terjadi. Minggu ya. Wah ya. Kontaknya di KPK. Ayo kadar. Di mana nih? Gua di lantai 2. Tadi yang non punya satu kesamaan, kesukaan. Sama-sama suka korupsi. Sama suka korupsi bisa dibagian. Masih koruptor teh buka grup WhatsApp. Sekere nanti KPK kopdarna. Pas kopdar teh ngechat Posdim. Posdim Posisi di mana? Anjing. Posdim walaupun ngomongnya 10-2. Dodi 10 Eta mah kode security. Oh, kode security anjing tah. 10-2 posisi di mana? Anjay, 10-2. Jauh aing. Jika Bang Bodas terus akhirnya ke pas. Ya apa Bang Bodas sih? Konsep bawang bodas dina ngabeureman awak. Teu nyaho anjing. Tuh nya heuh. Can apaleun manehna ge nya. Ulah Aing kemarin. Oh jauh. Kamari aing menang pengalaman baru teh geunan heuh. Cenah ge lamun misalkan bawang bodas bisa ngajieun menghilangkan kebeureman dina awak cenah ge. Misalkan beres bebeureman, beres cinta-cintaan gitu bebeureman, make bawang bodas leungit cenah. Mati baheula anjing. Tapi kan aing mah teu apal mang ucil apa. Iya teh. Emang pakai bawang bodas, kontes batu. Tuh. Oh ya deui Es batu, goblok es batu naon di. Anjir kadenge es batu mah sumpah. Dewek teh dewa anjing. Dewa anjing. naon deh? Dewa cupang. Beta pis urang bos. Beta god jadi dewa. Beta del. Beta petis. Anjir. Petis cupang anjing. Grip pula ente. Aduh ribu Ini melenceng iya. Itu penting mah persaudaraan, Pan. Kita bisa menimbulkan persaudaraan dalam bercinta teh. Tong asal tong di keluarga di luar. Tahun dia anjing. Keluar anjing eta jargonnya bagus. Eta maca astana misalkan di Ustaz Dadang mah dicarekan lain sya cenah. Wah. Dia giletahna. Wah. Ribu. Kumari mang tadi mang 12 beres 12 naon dia. Beres. Mungkin orang mah Sandi urang Sandi Morse. Isi Sandiaga Uno goblok. Ya anjing sih. Tapi mere Sandiaga. Dia balik deui karena Brotherhood gitu tadi geus hampir berapa menit anjir? 42 menit urang. 42 menit ya. Ngobrolan. Ah teu naon da ngobrol ieu da ieu. Itu kan masih awal dijieun teh Brotherhood secara naon tah? Media sosial. Kumaha Ketika orang jadi mutualan apakah kita bersaudara? Bersaudara gitu. Cai mau jadi bersaudara lamun teu di fallback mah. Pan mutualan mah pasti fallback. Itu lamun giliran kita kurang di contoh kasus ya. Kumaha? Oh, terus kenalaman WG mah. Tuh orang main nanyakeun we eta mah. Dan teu apa soalnya. Kedeung lamun misalkan postingan teu di like kumaha? Kira-kira. Berarti mencoreng nama baik persaudaraan. Terus contoh kasus misalkan nge-WA diri dulu. Mentak orangnya stiker. Aku read aja biar kamu sakit hati. Aya stikerna heuh. Tuman dah ke jelema gitu. Tapi misalkan Check in bong. Semoga super win. Goblok. Semoga super win aja. Aneh-aneh. Nyala lamun dina penggunaan penggunaan medsosnya, lamun konsep Brotherhood. Sedangkan kan lamun WA teh mah kadang sok aya otomatis nih anu we checklist 2 biru nih. Tika baca. Tapi tadi di luar eta oge nya maksudnya itu dan itu bakal muncul kebiasaan baru oge kan. Maksudna masih soalnya kieu
di media sosial itu can aya aturan anu emang bener-bener baku, mana anu sopan, mana anu teu sopan gitu tah. Bener teh sih? Ayeuna gitu tah. Ya, can aya hukumna kan maksudna itu. Itu bener ya, misalkan dengan WA diri dungkul, misalkan namun teu WA-na teu dibaca teu naon berhari-hari tapi nyen status bisa gitu tah. Apakah itu salah, apakah sopan apa ente gitu tah. Tergantung yang masing-masing berarti dari dungkul. Bingung saya sopan apa ente anjing geus nyebut punten lamun na sosmed lamun na konsep persaudaraan can aya aturan baku bagi cek urang nya can aya emang bahkan kan lamun ketika anu loba kasus lah anu dikatakanlah pembulian ataupun naon lah itu bagi orang ngaruhikeun sih eta mah bosina itu sih oke emang ya misalkan jika ngomong anjay kemarin Cap si Ipong lain Cap si anjay Ipong lain anjay sebenarnya kan si anjay ya anjay si anjay orang mana anjay kemarin kasus nyata anjay ya viral oge deh anjayani tapi jelema mana juga anu tertekan hirupna bagus teh beres najeun sate namana teh anjay teh teh mang anjay geus sebutanna teh teh apa urang teh pirang ngabahas anjay yeuh bagus nepikeun ka kudu disensor segala rupa ulah cenah ngomong anjay teh udah mah aing katariga anjingan karena kasopan nah kecuali lamun jiga manehna boga inisiatif bahwasana dengan ngomong eta lamun teh misalkan uman yo dengan misalkan WA dari dungkul tadi balas misalkan eta keluar dari norma hukum bisa ajukan jiga manehna bisa arek mah gitu tapi gabut amat gitu gabut amat WA ngan syukur diri gitu dilaporkeun we nya lamun teh IG tadi fallback misalkan dilaporkeun gitu nya IG di blok gel IG di blok laporkeun gitu nya kumaha gel di blok deui can nya sombong amat teh poe rebo teh ngomong ka urang man ieu harim gulis ya gulis euy cenah ayo cerita da teh ke poe mingguna kumaha lah sombong blok anjing eta siklusna teh gedenan kita rebo deui man geulis euy mantep pisan itu tapi aing membangun per brotherhoodan aing si Ogel lewat eta gitu aing mendengarkan cerita si Bogel teh geunan man geulis ya aing teh geus masih menang ancang-ancang teh pake poe minggu ngadikeun cerita si Ogel sombongna gitu aduh kemarin tuh nanti aduh itu sih konsep brotherhood mah yang penting mah garis besarna we garis besarna tah ini brotherhood teh naon ya gitu brotherhood itu persaudaraan ke naon ya dengan konsep brotherhood maka sesuatu yang kecil itu bisa jadi besar maksudnya itu karena semua orang di dalam misalkan orang ya jika konsep warga negara ya misalkan orang warga negara Indonesia ya konsep brotherhoodnya otomatis orang mual mungkin ngodoliman batur mual mungkin ngarugikeun batur gitu tapi maksudnya itu pasti cinta kasih anu muncul gitu dalam hidup bernegara tuh gitu karena mainan geus paham tentang konsep brotherhood kan tadi konsep itu brotherhood itu ketika misalkan salah satu misalkan brotherhood keluarga besar itu kan otomatis loba anggota pisan kan Yoman. Ketika ada salah satu anggota misalkan anu sedih otomatis kan kudu dihibur ketika ya salah satu anggota anu lapar otomatis kudu diberi dahar mun anu gelo kudu diubaran kudu diatepkeun atuh ya kan karena berarti tidak sesuai jeung nu aya gitu realitana teu pas gitu kan banyak orang yang belum paham tentang konsep keluarga besar brotherhood eta gitu maksudnya. Ini emang realita di orang mah teu cocok aja. Inti nama konsep brotherhood itu sama dengan kasih sayang sih. Peduli, iya. Kasih sayang sih. Namun diperkecil di kampung teh mah gitu saling peduli antar tetangga gitu kan. Ketika tetanggana ya aya nu keluargana wafat ataupun naon urang ngilu gitu atuh tong diomongkeun anjing. Cenah orang ngilu ngebantu gitu ada kehilangan teh anu keur sedih teh urang ngilu ngahibur gitu kan urang ngilu ngajikeun. Anjay sih. Ulah dihibur atuh sia mah. Kumaha keun eta? Bagi duka gitu hiburnya. Aduh, pan maksudna menghiburna. Ulah atuh anjing, ulah aya nu maot kalaka mane dangdutan di hareupeun di mana eta mah eueuy anjing. Konsep baru juga kos itu sih, tapi kan anu paling urgentna itu kumaha carana milenial ayeuna itu. Soalnya makin ka dia orang melihatna itu kebanyakan generasi orang milenial terutamanya sok make jalur-jalur independen nih. Kumaha? Maksudnya berdikari berdikari orang sorangan gitu tadi kemana be orang misalkan butuh baturan jigi jeung naon sih maksudnya itu kan bagi orang hanya memikirkan diri sorangan maksudnya itu
Padahal secara tidak langsung mana butuh ke orang lain gitu kan. Butuh ke orang lain. Ya mungkin teu ayeuna nya bisa engke posina itu. Tapi ayeuna ge emang butuh soal makanan, soal itu soal ieu kan mana teu pernah melak pare sorangan. Da lamun misalkan ngomongkeun konsep brotherhood itu ge ya lamun naik lebih luas deui nya, urang jadi buka pikiran deui. Itu aya kabeh korelasi ataupun hubungan di berbagai profesi. Ieu naon? Buku rokok. Misalkan itu aya petani, jeung peternak. Iya, iya. Aya kurir, tukang nganter-nganter. Aya penjual di pasar. Konsumen. Pemerintah, masyarakat. Posina itu. Pegawai jadi ieu. Itu kan ieu kabeh berhubungan, namun ngomongkeun brotherhood itu saling menguntungkan kabeh. Tapi realitas di lapangan nah kalau bahan misalkan si petani ieu karena profesional petaninya mana anu pertama merekeun kahirupan bagi jelema lain lewat perantara manehna maksud itu dengan melak padi lah kebutuhan pokok. Tapi loba kasus misalkan sok loba kelangkaan misalkan cabe bawang bosan itu berarti kan geus kaluar dina konsep brotherhood lamun ngomongkeun kasih sayangnya maksudnya lamun kehidupan masyarakat ya bosan itu ya kan otomatis kudu kabeh pihak itu kudu kauntungkeun kudu nama posina itu. Penyebab kelangkaan itu apa ti petani? Apakah ti kurirna? Di mana teh? Di Samsu. Nyatanyakan eta mah ulah ngomong kurir teh geunahan ngomongkeun tangkulak. Anjay. Serem kan, anjing itu kan, tangkulak. Maksudna tuh katakan lagi tah misalkan tangkulak ataupun naon lah. Karena itu kan posina itu geus kaluar tina jalur konsep brotherhood persaudaraan. Posina itu lamun ketika dina salah sahiji aya nu dirugikeun misalkan selaku petani nu melak ataupun si masyarakat misalkan dapat harga yang tidak pantas. Tidak pantas ataupun manehna misalkan orang geus saminggu teu dahar cabe misalkan masalah gitu itu kan posina itu aya pihak anu dirugikeun. Berarti kan geus kaluar dina konsep ngambil keuntungan sebesar-besarna berarti gitu. Yes, yang tadi ada dia punya muatan kepentingan sendiri. Ya. Saya juga mengerti. Dia company gitu ya. Kan lamun ngomongkeun eta kan berarti ngomongkeun geus di luar jalur konsep brotherhood itu kan ketika salah satu pihak anu dirugikeun otomatis mana kan geus teu adil nya. Maksudna teu adil itu komo ketidakadilan yang paling parah itu nya puncakna gitu teh. Namun dina filsafat itu kan manehna anu memanfaatkan ketidakadilan dalam ketidakadilan tersebut gitu tah. Misalkan jengkos tadi gitu tah. Apa misalkan jelema teh butuh beas misalkan beas langka. Aya salah satu pihak ya orang boga beas robohan kurang dijual sakieu itu kan. Dua konsep brotherhood maksudna cinta kasih konsep garis besar brotherhood jadi kalau gitu tah. Nah, salah satu contoh praktiknya itu bisa didapatkan dina orang organisasi, komunitas. Jeung hal lainna lah posina itu anu emang manehna itu punya visi tujuan jelas misalkan orang arek asup aktivis lingkungan karena orang resep ngajaga lingkungan jeung lain sebagainya orang masuk misalkan tentang pecinta alam ataupun naon lah namana itunya nah ayeuna wan sebagainya gitu. Itu kan konsep brotherhood anu emang duluna itu begitupun negara bahwa negara itu mal muncul lamun teu dibentuk keluarga besar jika Indonesia mal mungkin ngahiji lamun Pancasila boleh digagas gitu tah bahasana itu. Enak Iwan, aya teu negara kah apakah komunitas kan leutik nama ataupun daerah anu bisa megang di konsep brotherhood terus maju aya teu contohna gitu. Salah satu lah. Nu Ridwan nyaho teh. Amun teh di dia anu nyaho teh tah kira-kira naon tah. Lamun ngomongkeun kebenaran kan tadi baik dikira individuna. Ya kos urang melakukan pembenaran cek si uye urang mau korek. Apakah di circle urang ge salah satu contohna aya teu sih gitu. Salah satu contoh kecil we. Apa sih eta mah kumaha penilaian misalkan aya lah aya. Iya, maksudnya bisa dijelaskan teh gitu biar pendengar teh bisa tahu oh berarti orangnya udah menjalankan gitu tinggal orang nyari di bagian-bagian lain gitu. Naon tah? Siga misalkan Ena Ridwan jualan baju. Terus orang datang sebagai konsumen. Bukan konsumen pada akhirnya jika membantu kan cara lainnya misalkan jika orang ikut promosi. Iya. Kan itu sebenarnya saling menguntungkan ketika ieu laku ge urang ge bisa wae menang iya ngerokok ya misalnya kan saling keterhubungan ya teh atau orang pernah nempo aya di satu daerahnya orang lupa dia punya kerjasama antara penggagas penyuka kopi gitunya dengan petani kopina dia punya
kesepakatan yang lain gitu ketika pasarna kudu kieu tapi mana nyeun kesepakatan bersama ketika jeung si petanina. Jadi petani untung, orang untung. Jadi ada keterhubungan nu nyeun jadi namanya keuntungan bersama lah mutualisme. Nah, itu. Tapi kalau orang pengen cerita sejarahnya dari dulu ketika orang belajar ekopol kan konsep brotherhood teh henteu ayeuna hungkul henteu tahun kamari henteu lain kakara kamari sore lain gitu kan. Ketika zaman primitif ge kan orang geus nyaho kitu nya ketika jelema teh teu bisa hirup sorangan. Iya. Suku naon jiga setiap minimal beberapa orang teu sorangan gitu nya mempunyai komunal sendiri ketika dia ingin berburu untuk makan gitu kan mainnya pasti berkerumun gitu kan hidup berkelompok. Aya anu ngayekeun perhatianna, aya anu ngayekeun ketika mainnya pindah-pindah tempat dia kan secara nomaden mainnya teu sorangan. Jelas ya, bawa komunitasnya. Nah, orang pengen nyambungin juga anu tadi siga aya pihak anu terlibat ketika mainnya punya kepentingan yang lamun kita bisa bilang melanggar hak atau melanggar batas persaudaraan atau brotherhood tadi. Prinsip anu dibangun bersama. Menimbulkan kan perselisihan. Bisa terjadi apakah berantem atau langsung secara skala besar perang. Ternyata ada ketika zaman tersebut peralihan dari primitif itu ada konsep barter nih kalau misalnya orang jual beli teh. Nah, ketika konsep barter itu terjalankan sama-sama dibutuhkan. Misalkan orang hirup di gunung, uman di laut. Orang hayang lauk, orang ada buah-buahan wae, umbian wae. Uman hayang buah nah, gitu. Sebaliknya, orang bertukar, misalkan orang mau tomat sakarung, maneh mau lauk 3 kilo misalkan. Ya orang bertukar, orang sama-sama butuh. Iya. Nah, di satu hal lainnya aya anu punya kepentingan lain ketika diutus untuk misalkan orang orang tadi diutus ku gegede orang di gunung ketua kelompok misalkan iya anterkeun tomat 3 karung yang dihilian jadi lauk 4 kilo misalkan orang tadi dianterkeun ti tomat teh tapi ketika orang punya kepentingan yang lain orang mikir iya lo misalkan ku orang dijual orang bisa untung orang tenden 2 karung orang cokot sakarung di hilian ternyata di nasa karung itu kudu menang 2 lauk misalkan. Orang balik. Oh, enak mahal. Iya. 4 karung tomatnya bisa kur jadi 2 lauk cenah gitu. Nah, ternyata ditimbun oleh manehna teh. Secara terus-menerus keberlangsungan sampai pada akhirnya hal eta teh jadi kontradiksi lah sama si berlawanan dengan si prinsip brotherhood eta. Ternyata orang tadi curangin dengan si untung sorangan yang pada akhirnya gitu. Iya benar. Bisa wae nu 3 karung eta teh kumaha dihilian jadi lauk jam manehna sorangan gitu kan. Atau enggak ditukar di jeung lain gitu kan. Sampai pada akhirnya angket timbul ke jika misalkan geus zaman kerajaan orang kan geus teu bisa barteran deui ya nama. Geus aya mata kuasai we jika orang orang daerah gunung orang hayang lauk kuasai laut. Gitu jadi perang timbulna gara-gara hal anu punya kepentingan eta bisa jadi timbul perselisihan melanggar prinsip si brotherhood lah lur asik namun jika aya nama orang percayakeun ka wakil rakyat misalkan pemerintah tapi pemerintah kalau situlah gitu jelas ternyata udah terjadi dari dulu sebenarnya udah ada dari dulu bahkan tanpa disadari gitu tanpa ada teori sudah terjalankan gitu kan udah kebentuk sok inget kata-kata si John Lennon nih bayangkeun kumaneh bayangkan lamun jelema kawe imagine bayangkeun kan imagine there's no heaven bayangkeun kemana lah misalkan warga negara Indonesia KB paham tentang konsep brotherhood ya mungkin tadi cek urang ge damai mulai perang wisdom kan kebijaksanaan maksudnya bakal harmoni lah soalnya itu konsep anu mudah gitu udah secara naluri orang bisa melakukan eta tapi hese gitu jika kos anu dopatu minal iman anjay jika model eta sampai pada tempatnya hese gitu bisa setiap orang bisa menjalankan tapi karena godaan tong nyalahkeun setan godaan jelema eta mah setan we hayu disalahkeun teh gitu heuh mana jelemana leuwihkeun ti setan meureun setan teh nah bukan kapasitas saya saya tidak di situ maksudnya setan ngomong gitu caks sebel anjay nah gitulah eta konsep brotherhood secara umumnya tapi
amun pentingna bagi milenial, bagi orang penting sih ketika mana ngebangun sebuah keluarga besar tadi cikuranginya bisa lewat komunitas, bisa lewat organisasi apapun itunya selagi konteksnya positif dan gak merugikan pihak lain, menguntungkan saling menguntungkan satu sama lain ya, maksudnya itu tadi cikurang ge banyak hal positif bisa diambil. Da anjing sering mengalami ketidak brotherhoodan gitu teh di tempat gawe gitu. Pagawe nama dicokot duit nama dibayarkeun teh nan. Lieur kadang tapi dah sabar we gitu da ieu mah gogoda. Nya gogodanya. Makana bayangkeun lamun manehna paham konsep brotherhood. Heeh, kabayang aing sejahtera hirup bogoh teh moal balangsak aing. Tapi kan meureunan lamun teu kitu teu rame dunia teh nya. Jadi pesan sampaikeunna di korong volume 4 eta lah itu. Intina mah kadinya. Jadi bercinta kasih lah kepada sesama gitu ya. Kepada sesama makhluk hidup. Anjay. Kasirem di mana? Lamun kesama bisa ka laki doang. Humanhood berarti sesama makhluk hidup. Sesama makhluk hidup. Bercinta. Makhluk hidup bahasa. Nah, makhluk hidup bahasa. Alam raya teh lega. Universe we gitu. Alam raya hood. Alam raya hood. Gitu ya pokoknya mah ya hoodna tukangna. Itu universe hood. Kita hood artinya naon sih? Hood we itu tadi ge bingung aing terjemahkeun brother saudara. Lamun urang cek dina kamus Inggris mah brotherhood teh persaudaraan. Heuh maksudna lamun misalkan hoodna hungkul, pernya hungkul. Ya tapi tapologi ya sejarahna. Pada ka mana ka bengkel ngomean hood tahun butuh per. Persaudaraan. Tapi tapologinya saha jelema anu pertama kali nyieun kata brotherhood-nya posina itu sehingga artinya persaudaraan. Itu kan pasti sejarahna. Pasti. Kalau misalkan di daerah orang mah kan geus duluran. Tatar Sunda mah geus biasa sih. Geus biasa gitu. Lur. Itu dulur. Mana lur? Mantakna kan anu dina teh mana? Urang dulur maneh. Mana dulur urang? Yo man, anjay cocok sih. Ieu sajam euy. Gitu. Kumaha teh ngawangkongna teruskeun deui apa mah? Apa off cam wae anjay aing aya visualna ayeuna mah rada kecil teh ya. Di sponsori area apa? Oleh Mang Cemro DPR anjay siapa follow IG-na tah Cemro DPR aya kameraan ayeuna mah lebih identikna ku klub motor heuh. Ya eta 100% MC. Bener. Eta inti nama ti urang tadi panjang ngomong. Ya aing rada-rada sieun Cek notulen brotherhood mah komunitas motor anjing sih. Tadi teh ngaregepkeun teh dengan brotherhood komunitas motor dunia anjing ujung-ujungna komunitas motor bagoy. Nah atuh ngomong tadi. Jadi 15 menit ke beres gitu anjing. Lamun coba diomongkeun brotherhood komunitas motor 15 menit ke beres ieu anjing mau nikah sajam. Cangkel sungut aing. Pokona mah bagi nu ngadengekeun anu ningali cokot halusna goreng halusna. Pokoknya mah cokot brother jeung hoodna ulah cokot aing. Udah 100% dari obrolan ini ilmu. Iya. Teh 100%. Ada guyon. Loba teh guyonna anjing. 30% lah ilmu. 30%-na. Eueuy. Anjing tadi naon 12 aing bingung banget. Tapi loba naon sih ngaranna istilah-istilah baru gitu. Es batu, es batu, bawang putih, menghilangkan kemerahan. Anjing. Bingung eta 12. Batur mandangan obat tejang keputihan. Kemerahan. Apa jadi putih keputihan make bawang merah. Capek-capek dengan konsep brotherhood maneh dulu urang maneh dicerotuskeun aya jadi komunitas motor. Nah, teu we geus komunitas motor. Anjing. Saminggu mikiranna naon nya minggu hareup euy naon nya ame teu eureun ieu korong teh anjing komunitas motor. Tapi khusus ya video korong volume 4 ayeuna mah supaya ada visualisasi karena lagi ngepush anjir ngepush YouTube Taman Baca intinya menuju 1000. Ya teman-teman juga jangan lupa buat subrek ya YouTube Taman Bacanya. Eta belum bilang ke penonton. Nah. Kita udah vaksin, udah. Tadi awal tadi udah. Oh ya, ngomong. Terakhir ini bisi kalian tadi enggak ngedengerin ya. Tadi kita teh 2 kalinya. Kita udah vaksin 2 kali, udah swab, ulah segala macam lah. Sama Sinovac babian anjing. IPD we henteu. Anjing iya AstraZeneca. Tahu anjing. Henteu aing mah normal vaksin normal pokoknya namanya. Nah bisi ente hayang daging babi. AstraZeneca divaksina. Kita itu semua aman. berupa vaksin gitu nya anjing. Halal tuh. Coba divaksin dengan tapi aing bingung sih. Naon? Winner. Kadang ima lebar malah naon ieu mah ngobrol ya. Haram, intisari haram. Vaksin babian ditanyakeun halal haram gitu nya. Itu ari ente nahan teu ngarasaan babi itu.
Serah-serah haram kan anjing. Teu kada nah teu kapikir anjing. Geus babi kitu lah. Jika nama dosana juga paling gede nya, tapi tak apal kan beban gede. teu maksudna kumaha nya gitu. Ari Tong tanggung. orang-orang nyerah we gitu. Orang-orang nyerah. Tong tanggung lur. Sugan gitu aya level haram teh beda. Haram anjing sih. Kayak geus pasti mana ngebahas Jika ricis. Oh, jika ricis. Apa ya levelnya level 5 atau paling ladaman? Apa tuh ricis? Tuh orang tuh apa tuh pernah makan makanan Aing kota. pernah ada anu Tuh pernah. Aing mah apal lagi no sih pepetek. Aing mah nu kitu teh ayam geprek. Ayam geprek gitu. Seminggu sekali anjing. Man sok asalit. Urang mah Kondom rasa ayam geprek. Aya Naon anjing? Naon eta? Ngasa cimo aya geprek. Terus cilo ya kira. Kondom udah saya geprek. Masuk Ngasa cimo, ngasa mie goreng. Ngeunah teh ban. Dijilatan. Aduh iseng banget. Geus aja teh jadi kana kondom ngobrol. Ricis eta ricis na, ria ricis. Oh, Ria ricis. Anu pas kemari pamit. Terus butuh di ente. Tuh Ria ricis kita Brotherhood sa YouTube aing gua namanya YouTube Taman Baca. Oke, tutupnya aduh alhamdulillah ya sajam leuwih 5 menit 22 detik masih kena berlanjut. Pasti rilis di Spotify. Ya pasti rilis ini di Spotify tapi YouTube juga tetap. Anjing, Spotify Exalaga aja. Spotify anjing Pakai app Spotify. Anjing kita sungguh teuing asup kamera wakong rujut Spotify. Sungguh tak gurus semua wakong teh. Pokoknya mah dina kanal Spotify aja. Oke, Taman Baca Curug. Pokoknya teman-teman ntar kalau misalkan yang dekat mah kita ada linknya pasti dibagi linknya. Musik kayak. Dah, pokoknya Google Podcast saya. Wan siapa? Udah enggak ditutup ku aing anjing lilating. Anjing. Bisa arek datang ka dia ngadengekeun langsung teu naon. Asli teu naon malah join surat vaksin. Tah mau surat vaksin. Asal JBK. Aing mah geus divaksin pokona mah. Yang hasil tes web. Nah, jeung hasil tes web. Tapi asli lo baru nanyakeun ye. Naon? Kan orang nanyakeun nah ning teu make tanggal jeung tempat maksudnya karena satu sisi orang memposisikan menghargai lah usaha-usaha saudara-saudara badar-badar kita yang emang taat prokes. Iya benar. Tong brother atuh awewe kumaha? Hud kita pokoknya. Bisa kan anu nanya. Dulur gitu. Sekalian anu nanya gitu. Di mana itu tempatnya bunker Nazi. Tersembunyi anjing saya teh. Lorong. Di bunker gitu. Bunker aing mah. Itu bunker aing. Ayo yo bang keliling sih. Ini sih. Atau Asia. Ini gimana? Masa anjing kita acara entertainment. Ayo bertambah di waktuna moal naon. Pokoknya mah terima kasih buat teman-teman yang ngedengerin sampai beres. Saya Abdurrahman Sabta Wijaya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke depan teu ada ya deui anjing. Emang kudu aya yal-yalna korongna. Cang ge jargon. Jargona. Kumaha jargon? Anjing pada visualna. Gitu. Set. Lama tadi. Set. Pan menang informasi dibagikeun. Oke, mulai ayeuna jargon korong. Korong. Cocok. Pocel alungkeun. Oh eta pocel alungkeun. Oke, cocok. Oke, tutup.